Eh, Ci Fitri. Nya Ceu Haji. Ceu Haji mah salut ka Ece teh. Resep, Ceu. Resep jeung salut kumaha ari Ceu Haji. Ece mah najan loba setoran oge, najan loba hutang oge, awak Ece mah angger we gendut, teu begang-begang. Jiga anu teu boga pikiran. Nya geus atuh nya Ceu Haji. Teu aya waktu, abi di kahareup heula. Aduh Nis, ayeuna mah asa beda. Beda kumaha Ceu Haji? Enak mah maneh katempona ge seger Nis, katempo ku Ceu Haji. Ah, maknya Ceu Haji. Ayeuna maneh geus mampu nya kabeuli lipstik. Ayo ah, Ceu Haji ka warung heula. Nur, tumben maneh sararepak kitu, kunaon gering? Ah, henteu Ceu Haji. Tah kitu Nur, ari ditinggalkeun gawe jauh mah. Teu kudu dangdan menor-menor. Ke lamun datang salaki kakara menor. Lamun maneh euweuh salaki menor, katempo awewe atelna teh. Nis, Fitri. Ah, nah balik geus kieu mah, balik lah. Cari perkara wae ieu mah. Cak Nur. Maneh deui. Naon Tati? Naon naon. Nyalek balanja atuh. Maneh mah tara bener balanjana. Make jeung teu bener. Balanja naon? Aya endog? Aya. Aya mie? Aya, mie na dek kuah dek goreng. Ari kopi? Kopina kopi susu atau kopi hideung? Ari gula? Gulana gula beureum atau gula bodas? Ari sabun? Aya. Maneh dek balanja atau dek tatanya? Ah, moal tuluh Ceu Nur balanjana. Nah, poho deui Ceu Nur. Balanja naon nya? Sok sok dek balanja moal. Moal ah, anu boga warungna ge darah tinggi. Nur, sabaraha hutang urang? Tumben Ceu, kalanya. Heeh Nur, ieu karek cair. Utang Ece di dieu 220. Saeutik geuningan Nur. Nya sakitu. Yeuh, bayar heula we nu 20. Ke lamun geus bayaran salaki urang, kurang dibayar nu 200 na. Ayo. Heeh we lah.